nu alus pisan mah gerakan ajul gedang. Tuh eta mah kena sareng bojo eta mah. Cing minta gerakan nu aneh naon? Hayang nu aneh mah gerakan gunung rugrug. Kumaha teh gerak? Naon dek nyokot harta kekayaan ya lain aing tengenah naon pamedegan aing sadileuwihan ku sia dulur aing tadi bebeja ka aing cenah rukun Islam aya genep ceuk sia sia teh ngaruksak akidah cing salamet silaing ku ayana agama ayeuna silaing dek nenggelan dewek eta teh hartina silaing teh dikusrukeun aing mah teh suka rukun Islam aya genep aing nu sabenerna sabaraha hayang sia atuh kolot aing geus ngabejaan ulah dileuwihan ulah dikurangan tetep rukun Islam teh aya 13 sia podaraneun aing mah bina-bina teuing sia teh 5 goblok teu bisa tuh berarti sia nu lain mah sia nu kudu dipodaran sia meureunnya nu ngaku nabi akhir teh sodet teh maneh lain sodet bener sia what musik sia hayo kapengkek sora sia sok hayo kayak gitu gerakan timbangan deh euy hebat euy nepi kangen syakilat ngabubutkeun aing itu woi sok sia dah ayak anjir woi luar biasa teka ciri eta gerakan euy tah tah anjir geus kitu urang ditu elmuna eta meureun anu disebut gerakan bangkong sapindrong ge lineuk tapi lingas nu alus pisan mah gerakan ajul gedang tuh eta mah kena sareng pun bojo eta mah cing minta gerakan nu aneh naon hayang nu aneh mah gerakan gunung rugrug kumaha teh gerakan gunung rugrug teh tina dipat tengah bulutuk ka handap teu lesot-lesot kugorentelan we atawa gerakan tumpurudes geus gogoleran teh paehan kemana harap yang hebat gitu eta gerakan tuh ya wala tak ya Allah tuh hai asli weh wah ini ada
Aduh, kena dek dengar aing baru kana aing tengah jalan ka dia. Aduh, wait. Aduh. Aduh. Goblok teh bibir aing di doang. Jeung butik kotok dia jeung. What up? Jeput kok. Anjir. What ya? Aduh. Ibu tak ya sih jangan duit aing wae, kalian ditaki sih. What ya anjing. Iya, nah, ya, buat ya, iya, aduh, alah, alah. Halo. Aduh, aing macam ni kedua bibir ke skandal teuing nyeri anjing ala. Aduh. Aduh. Tuh kejadian spektakuler emang. Naon? Ngaca kadeuleuk. Juragan Gatot Kaca jeung eta satria nepi ka waduh tanaga jerona luar biasa. Munding rarakitan kuda papasangan. Kakaraeun juragan Gatot Kaca oge pangoleh. Naon? Bangih musuh hirup itu budatna. Aneh itu lamun nunggu di kejauhan dadeng mah aneh atuh ajian anak teh kilat bajra saha teh itu satria ai Gatot Kaca Pancabraja eta mah tunggulanana atuh teh ditu teh kilat bajra Gatot Kaca ngalalap kana tangkal kai gunana teh berbot runtuh ku ajianana lain anu warga gaji udah ditu. Oh. Terus, nah, para prajurit anu mawa itu, anu mawa kareta, mararong kabeh, cinggeleleneng, eta satria jeung Gatot Kaca teh cenah guru nama eta teh. Gatot Kaca cenah guru na teh eta, anu panjang irungna, tu istri satria cenah nu diikat guru na teh. Tadi dia urang naikkeun bandera urang kumaha silain jeung dewek urang diadu urang gelut supaya jelema teh ka dewek ngararajen supaya jelema teh sadarieun jeung dararepa supaya serap nempo aing ge teu ti kajauhan teh silain cenah joprak api-api
cek dewek teh panca braja dak curalit siring kekerepengan kan bae di jeblok oge abe jiga kan bae dalam sabun silaing ka dewek kitu dewek kilat bajra silaing panca braja jebrot ka dewek usak kekerepengan cing jiga ayeuna Allah pira kapan isu balik jadi sak kadamureun pasar teh kudu aya pasal kudu aya sabab nama silaing kadupak ngamek atawa majeg kadupak atuh sak ayeuna siap nah can ngambek geus mimiti la ilaha illallah otak nepi ka kitu sia komo lamun dititah dagang ban dibikeunane urang ka batur ieu mah kadupak sia ngambek aing molat sok ngambek teu nyebut naon ka aing naon sia dudupak sia pegek nah euy nepi kana hate teh euy lain ni wara deui teh mah nyaan ya ai kana wujud mah notorogan sia teh ngadupak eta teh jalan teh lega kajaba teh sia teh nyeun pasal kaing naon maksud ngadupak kaing lain ngadupak goblok meureun kadupak nah nepi ka tengah hampura kaing hampura we presa kitu oh aya hampura mah teh nyatana naon bah teu cios deui wae otakna si eta kabebinanya euy hese dipake ngala duit ampun tau ngahampura atuh moal prak mun belegug oh tengah hampura henteu nyaan bisa ngajak telut teh kaing paduli sa bapa aing mah deuleu eta bejakeun sa bapa nama ada mangana neungeuna nyaan kaing sia teh nyaan teh boga ajian naon sia teh ngajak kitu teh kaing ya nyat sampah sia kana ilmu aing teh deuleu boga ajian kilat braja kilat braja cetek panca braja kilat bajra deuleu nya sia teh rasakeun sia kunajar kilat bajra ya tangke sileung mah cing leuwih ti aing wah memang karasa ku kaula sajian tapi rasakeun kilat bajra sok sia baru kena kilat bajra hiji-hiji goblok atuh ber kasempetan aing kilat bajra hutang pati dibayar pati kilat bajra hutang wirang dibayar wirang ai deui teh panca brajanya panca braja ayeuna bagian kuring ngagoler la ilaha illallah ngagoler enak kuring ngagoler aduh kekerepengan walah dong yang pikamek kedai goblok kekerepengan euy oh kikituan aduh lamat pisan otak